Abah Jojo atas sadayana cu hatur nuhun. Palawargi kaum dangu sadaya, rutina acara hiburan urang dikawitan sakali deui kanggo kasadayana para simpatisan, para uleman, para penonton, anu caketna notepi na mangga dinawungi urang sami-sami hiburan tami kulem soter soter. Urang sami-sami ngiring ngara-ara kapangkasa pendulur neng Dewi sekeluargi rupina dinararaga syukuran. Lu jeng wongi sami raksa, urang sami ropea nalar seni budaya Sunda. Mibanda ajen nuluhur
lestari tur abadi. Bawiraos moal aya nu langkung micinta karena ieu kesenianana lintang ti bangsana. Dipapayus tur dipapantes ku basa kidalang martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Lamun budaya acak-acakan atuh kinang tos bangsana milu awut-awutan atuh mugi ieu tongtonan sing jadi tungtunan malah mandar aya guna tur mangpaatna pikeun nyubadanan kahirupan urang sarerea nyatana gumelendang di alam karamean. Ngalangkungan seni jeung budaya urang tetep tiasa ngajalin tali silaturahmi manjangkeun tali babarayaan ngundang luang ti papada urang cukang jalan seni jeung budaya. Abah ngamin sarombongan mancen gawe diiring ku gamelan siloka nanta. Miwah para wiaga nati putra rama medal mandiri jaya nanging si hapunten wale maju para lunarutus gunung palias narajang alas bemanawi dinanggoning ngagarap ye kasenian tangtosna kirang utamikeun kirang nyugemakeun kakurung simkuring bilih tutur saur kabantun ti palemburan reka bahasa kacandak ti pakemitan ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung birihna sacarana samalih keuna ku paripaos wae beda cai beda tampian beda koki beda masakan beda seni beda garapan kukituna ulah kirang-kirang ngahapunten dina sagalaning kakirangan kumaha atuh gemblengna ieu kasenian kumaha leungjeuranana ieu pagelaran mangga urang sami sakseni kapari gilantur kamatekaran abah namin sarombongan dina nggone ngolah ieu pagelaran dugi katuntasna. Jajab ku doa di rombongan wale salamet anu nonton salamet salamet anu ditonton salamet salamet anu ngahibur salamet salamet anu dihibur sakali salamet tetep salamet amin ya robbal alamin alamin. Walek walek wulan wulan janggola nu hajat teh leres sareng Ning Dewi wilujeng we kitu leres sing lulus banglus berkah sadayana nya banyak amin. Pamirsa YouTube salam dunya wilujeng nongkon ka sadayana hatur thank you pokona mah pru aca jit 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 ha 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 la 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 wa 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 w
Kang Yuda Sanjaya nohon cepdot alak katung thank you bahasa versi ayo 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 sono hatur nuhun rehing hebel ti hebel lawas ti lawas aya beca jak jolor anu jauh baraya anu aha nuhun rehing dina wengi aya hiburan Kyai Pongan anu digarap direngrengan lingkungan seni Jongkit Kyai Pongan pendarama pendarama diri jaya namindu Cahyati hatur nuhun makin hampun Tunae jalawi Sok manawi Kira wangan sipur nyesa para kaca Kira ketadak kira masa panas dan jolonggong Bos Udin dan awari kaduana Hatur nuhun Pilih kerang raus tepak kerang silung ini Hampura Anu ni tendang dulu Bos Ae Persib Nalon Mari Hatur Nuhun Ini simpul dengan sara yang kerang Sat Seni operatus mantan agar Seni anu masih kita hap pelajar Grup Sinar Buana Sekali Hatur Nuhun Nawangi orang sami-sami hiburan, bolor nojau paraya bangga. Bena, bagus sakit nanti sembur dengan sarai keringan. Yang akan hiburan mah. Oh iya, apa nasari? Orang raja Tangerang, provinsi Banten. Bos Udin nonton sadayana.
nona alus, irung alus, bibir alus, alus, hitam putih harum tinggir meni mulus, mana mulus, tanjakal paudin, kalakuan ciga setan, normal, gunta ganti bos air, tersirik na ugami, la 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 la. Loba nu bangor maha kunaon nu bangor loba nu geulis sigana mah ngarasa asa aing hadir rupa kana bisa payu kasasaha nungtungna jadi cilak la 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 kulit kelir koneng cangkang acau cemdul murah wajar liya breng hirup naik jadi runtah ulah bana bisa guna ganti nyalu komo jeung poho di baju poho di baju mah abong teuing malengnya abong layak na royal pokona mah layaga sapanggung disalin kabeh ku bari ya batik na ge lain batik sabal ieu mah lain batik sora teuing beak batu teuing beak oksigen ari kitu nama alhamdulillah Bapak Uding gejos tos sumpingnya sareng aya gejos junior di Karawang berarti lamun Pak Uding seniorna gejos di Karawang mah juniorna ai junior teh singkatan bate wacarli jadi pongan maju manehna molor bisa gajah nya hayang asaan gaji DGC doh. Nya alhamdulillah aupar ayahnya ada dong nya ahyar ayahnya ada dong ai nu wawuh mah loba urang teh ngan nu mere udud jan aya abah onet sing enggal mah kitu ah amin nuhun abah uing urang dieuna eta mah iya dong naon niat tong maju deui entong om acan di bare udud tong maju ngan hanjakal paudin kalakuan ko suamaman lolong ta ganti jalu tersirik na ugami la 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 maha kunaon nu geulis loba nu loba nu bangor maha kunaon nu bangor loba nu geulis urusan geulis mah uing mah karesep ka nu geulis teh balik alah tuh pamirsa tuh aya nu ti cici batu nonton ti Sukabumi aya Pasirden aya Pasir Malang aya tuh Pasir Malang aya nu eueuh ju Abu Dhabi nonton tuh tinggal itu eceh nonton eceh urang tamelung eceh mah aya nu geulisnya eureun namanya sabara meter terdekat Yudi 200 alah 200 meter terdekat apal wae si Yudi mah aplikasina kapan hejo wewen si Yudi boga aplikasi hejo ya wen ya wen Kang Dulu Sumbang karyana ieu teh wajarnya ku abah namin digeserkeun wandana jadi wanda jaipong bajidoran sanes ngarusak karya ngandung harti ieu teh lebet pelestarian karya lebet oge kana pertukaran karya sabab teu saeut ti karya-karya mbah nu dianggap kurang kidulnya keun anu penting mah seni Sunda tetep abadi tiasa bersaing sareng seni musik dunia sanesna wassalam wacarli kadabra lebah ngomong mah pinter ngan kudu eueuh nu mere keneh wae kulan-kulan main yuk bacain
main yuk. Ngan hanjakal wacarli kalakuan koswa mamang lolo jagan ti jalu kesiri maung kami lolo kulit kelir koneng jangkang jauh sampai ber untuna behal copot malulu lolo bibir teburum burum nyawer hayam penun coklat kopi susu. Bisa gunta ganti jalu pemocong pohon di baju. Thank you bos saya Persib spesial Bandung. Under nomor rekening lain tak kene bos ah. Ayah Jasmine ayahnya. Ayah salah eta mah pokok nama ATM bersama balik. Ayah Jasmine ayah Bara. Saban panggih teh tinggal ngagesek eta mah. Aya mandor ipul aya. Aya mandor ipul. Sami eta oge ATM bersama. Dewa lari dari Bandung Barat nuhun di Parongpong. Kang Rahmat distrik nuhun, Ocon distrik di Garut nuhun sadayana. Pokona I love you bela. Bapak Haji Opi, PDP Jenderal nuhun Pak Haji. Katampi kadideuhna kulangna. Mana bos Aep? Acan dugi ka Bima. Cobi bae. Sok ya. Mana sayang wa Charlie sayang wa mama sayang tak anten anyar sayang wa Cai sayang boga aplikasi hejo sayang abonto subang sayang sokrada sayang. Sayang Rando bingung milih mana buh aduh bingung Santa Dina anu hiji kerecal dah. Ayo batu kurang kata yuk
buat Charlie. Hayo melah awe Bapak Udin Gejot Bos Aep saya galang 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 eta araraya urut hayu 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 dulur urut parayanya leres ieu mah urang pada pada luku wah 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 ako seni Sunda wah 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 cari seni Sunda Kang Bejo ya ipang ida eta wayang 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 mana apa dalu menang duit nabeuhna teh wayang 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 mana Bos Ayan Persib Wayang Eta Bos Ayah Jasmin Bos Udin Anu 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 dijantur Perepet jengkol Perepet hayang, hayang hayang mana Nungten mut di Allah tigan telan ay persip ayah sapo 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 tangan pincang pincang panjuran itu sah walek bos ember ini satu oe satu pukulan ge karasa oe topak roda bos aep satu kaki kaki jengkol ari kapelet mah mah jalu gede kapelet hehe bunyi rada bunyi rada warli Kang Rahmat Audio Pacar Mane Si Ang
hari motongan bos Aep Persib bos Macar Mani bos Aep bos Aep bos Aep liang anak kabajalung alakatung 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 iaring men ngadeketan patontongan bos Udin tapi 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 dan patontongan dinang milik bos Udin Darawalo pasain bebek kami mahama kuali kandiri bapak-bapak luranana tung alakatung alakatung kuring dinang kandung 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 balik alakatung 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 mahama gendingan madurana jiwa etc dua yang merindu amat topak roda wale bos Herman dikati anjur bos aep bos Udin mabah jalung gendik kapelet bos Udin Darawalo saha cenawa kunyiran dan gergeli nugede Tahu
ayo matur urang kumpul sauyuna macan gawe babarengan Mama Ella hilir sayuran.
marana wa arek murut gitu nya. Ya. Ayo Baladewa ready? Ready. Come on Yudi. Ayang Uwi. Jika. Ayang Uwi. Ayang naon ya. Bontot alim buka salam. Thank you.
Hood Periwil di bayi ayah nao selebel Bapak Haji Cacung Bos Bako Garut ayah ayah duruk jaman Bako na ayah ayang ke very good, very well. Naon deui ieu teh? Amit ampun ka Gusti Nu Maha Agung. Meledak.